Alhamdulillah, puja senang puji kagungan Allah. Salawat miwassalam pamugi sirah limpah kepada orang sadayana hadakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring kawakilan ku kelompok Barayatani ngaturkeun rebunun raserning kabingahan ku kadongkapan bapak-bapak saderek sadayana kanu pangulem Barayatani. Ieu dinu acara ieu teh ya sabaraha perkawis anu bakal disampaikeun. Anu kahiji nyaeta pembukaan, anu kadua sambutan, anu katilu laporan pengurus, kaopat diskusi atau tanya jawab, anu kalima tutup. Mete ieu teh kana waktos urang buka ku sasarangannya ku macakeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Anu kadua nyaeta sambutan, anu pokok we langsung anu kabujeng wengi lah. Sambutan nyangakeun ka ketua kelompok tani Pak Ustaz. Waktu sang tempat nyangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah udah biasa ngumpul jadi ulah mubarakah. Ini saya dina olahraga sama orang silaturahmi. Jadi teh bapak sadayana secara isama ieu mah langkung mungkin supados teh nyangkolong dengan waktu sogen. Bilang dipayun simkuring atur nuhun membawa acara anu kesemasan waktu ka simkuring. Oke, sareng nama Bapak RW anu parantos sama aturan minggu kayu tatembatan, oke ka Bapak BPD, oke ka para tokoh masyarakat, oke ka para tokoh pemuda oke di wilayah alhamdulillah. Beri ngaturkeun nuhun. Bapak anu simkuring dipihormat. Kita istilah nama kawit nama kami zaman nah cenah berkaya kelompok cenah ujug-ujug gaya kelompok cenah dete bawa kawit nama ieu teh sama abdi teh sareng meureun sareng barudak harita sareng barudak harita teh aya pelatihan cabe harita teh pelatihan cabe. Nah mung di dinya teh kedah aya kelompok saudara teh di dunia teh nya secara secara langsung we na secara langsung diseratkeun di nya teh atuh naonnya udah karesan can aya kelompok karita teh nya diseratkeun ku barudak teh malah eta sanes keng abdi ade dana Barayatani we cenah nya alhamdulillah gitu mung sia perjalanan nyanu aya we harita menuju ngopi di nya teh malah aya PDKM di nya teh. Ya secara teu langsung istilah mah ngalakeun votingnya dedena. Voting gitu nah. Nya karesan istilah nama. Simkuring karesan sama jandan ketua gitu nah. Teras istilah pami sekretaris ku Kang Sarif. Nah, pami bendaharana ya bagian Bendahara Wawan. Nah. Saya teh nah ieu teh sama orang entos diakui gitu nah entos diakui sama ku PPL di kecamatan nah gitu komode sama pami entos di desa gitu simkuring entos parantos sama sering ngobrol sareng Pak Kades oge nah Pak Kades sama nyambut baik kumagi kieu nah abdi selama ieu teh sama nya ieuran oge gitu ngiringan sababaraha pelatihan gitu nah gitu berarti istilah nama ka kelompok sejen we gitu nah bet ka Pasir Angling gitu nah nya Sunten Jaya teh mung nu katinggal teh nah hiji kelompok we hiji kelompok gitu nah ternyata
di urang teh sama di Sunten Jaya khususna teu acan aya wadah geuninganna. Teu acan aya wadah istilahna mah. Nah, pami aya wadah mah geuningan alhamdulillah nu katinggal di kelompok nu sanes kitu nya. Ieu katinggal di Sunten Jaya nya mu anu kasoro teh hiji mah. Tapi istilahna mah jeung kuring mah nya ieu mah pelajaran sebenarnya ningal sanes simpen sanes ngawonkeun kelompok sanes gitu na ieu. Urang mah abdi di Baraya Tani gitu ulah sampeyan ka istilah mah pami aya bantosan rame istilah mah teu aya bantosan gitu tapi sepi da eta mah sanes tujuan sasama eta mah warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah wa yassir li amri wa hlul yafqahu qawli. Alhamdulillah sadayana urang panjatkeun ulah puji kalawan syukur Allah Subhanahu wa taala. Berkat manteuna alhamdulillah sababiana ulama kelompok sadayana berhenti asa sampaikan bagus kalawan aya dina Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kalawan salam muga dilimpahkeun ka junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat sadayana mudah-mudahan urang sadayana cingkenging nama disebatkeun sampai amin. Alhamdulillah kalawan dimuliakeun ku Allah kalawan ketua kelompok dan peregangan sadayana kawarga masyarakat sami para tokoh anu rawuh hadir ka dieu dan buka sumpinganna. Alhamdulillah mudah ibadah di dieu ngarasakeun reueus karasan menurut diantara istama aya sebagian warga sedang di dieu anu biasa muncul ada kelompok ku sababiahna menten syariatna ibadah sebagai makmum karengan Bapak anu pariging dan sadayana biasa masihan kanggo pijalanana. Alhamdulillah karasan dan ibadah ge sangat ngadukung pisan leres kedahna sadayana tiap wilayah dari kelompok kumagi anggaran peraturan daerah anu ayeuna enten ti provinsi sampai kabupaten ge diwajibkeun sadayana masuk anggota kelompok. Kumagi waktu ayeuna sagaro pihal dimulai pupuk pengadaan pupuk nyata harus melalui kelompok. Enten bila mana daya kelompok enten urang teu gaduh subsidi. Dan alhamdulillah ayeuna perhatian pemerintah kanggo masyarakat teh diantawis mah langkung saya tibatan tahun-tahun anu kaprogram mung sakedik persyaratanana nyata aya kelompok. Tadi dia alhamdulillah diantawis mah mudah-mudahan dina kelompok ieu jeung nyanten wadah kalawan cing langkung majeng diantawis mah kanggo kebutuhan urang sadayana kumagi meureun di dieu mayoritas urang petani bahkan jadi tradisi budaya berenang mudah-mudahan tradisi cara budaya pertanian itulah logika kakantun bahkan mereka tambahan di bernaya mayoritas peternakan dan di peternakan mah jatuh nama dinas sapina mereka lulusan organisasi namanya susunya gitu koperasi dan lulusan berkanggo tanina memang tina tani ieu pribados mengingatkan kasadayana bilih untuk sebagian warga di sepakat ketua tema keuningan memang sebatkeun gampil sesah sebatkeun sesah da gampil sartosna bikin kelompok. Ari kelompok eta nyata hiji wadah diantawis mah kanggo bila mana aya bantusan atanapi aya naon bae jadi gampil satu titik kumergi lamun pemerintah masihan individu kasat selasa orang mah mungkin gitu nya jeung sasa kumergi kusikeun mata ku melalui kelompok eta mudah-mudahan biasa terpecah nyata terbagi dan wadahna si kelompok eta anu solidna. Tadi dia pribados berdasarkan di interneti pihak kelompok oge mudah-mudahan cing langkung tersae abajengkeunana kalau enten sadayana disuhunkeun sadayana bapak dan anggota kumergi tamat menten dampak nate bila mana enten kedina aya bangtosan ge tergantung cacahan dan kebutuhan anu periodikeun bila mana urang bertani
gadulahan 100 tumbak peryogi misalnya pupukna 50 kilo biasa dicantumkan lahanan dicantumkan kebutuhan pun dicantumkan jantan si anggaran pun terus dibatas bila mana kurang ngajengkeun 50 kilo peryogi sakintal tadinya merepunten kumargi terus dicantumkan dari awal nah kene itu diantawis nama aturan-aturan anu atas berjalan. Dan memang Pribados ge salasna kan sering komunikasi sareng pihak PPLOG di Dinas Pertanian bahkan kamari terakhir aya uji coba di pelak cabe dan sama sareng di uji Uzbekistan yang terasa Pribados mas kamari Tigalog sareng Kang Ulus memang diperyogikan sareng Haji Dage aya kelompokna di Pasir Angling. Ngan sawaktu di dieu memang mengakui Pribadosnya secara pribadi sebatna sesah teh tadi. Kumargi ya cek tadi teh mah ku kaditu kadieuna merenya tetap diperyogikan masalah administrasi heula awal. Mata kalasan Pribados yang mungkin pisan melalui pelantara meureun Pak Ano di dia sareng reng-renganana biasa memfasilitasi yang tadi mah meureun di dia aya sebagian warga Pasir Angling biasa naik kanggo fasilitasi masalah administrasi mantengan mungkin nah urang salah keluarga di dia kan tunuturkeun dian teh mah kumaha saena mangga tapi sadayana meureun Pribados mangga urang keterbukaan beureun di dia khusus berkat kelompokna ke sareng anggotana cek tadi ge meureun Pak Ketua ulah dugi ka kelompok teh mah saperti nu atos-atos jadi individu pribadi ayeuna mina kelompok tapi dalam rangka hasilna pribadi memang itu terus faktana gitu nya sesirna itu anu realna kumargi pada dasarna Pribados ge teu tiasa ngalapatkeun oge kumargi eta mah di modal pribadi mantena gitu nya si anggota pun tidak ikut terjun dalam bidang meureun permodalanana dan meureun di dinya ge tiap-tiap antawis mah si anggota pun tiasa menyadari kumargi mung dilebatkeun tah di dieu mah kanggo Pasir Angling Pribados mentenuntut kasadayana sok atuh urang sasarangan mangga modal kira aya keperyogian urang sareng pikul urang sadayana mung dina hasil ge meureun nitip beureun kitu nya urang di sadayana ti antawis mah kanggo nampi hasilna naon anu dibentuk urang bahkan tindak lanjutina kalau kesan kamari di dalam program kelompokan eta biasa kena berlanjutna dalam bidang operasional gitu. Jadi insya Allah bila mana kelompok bertani awalnya mungkin bantuan dirinya Angling kumargi naon sebab kelompok tani dan memang petani asli gitunya namun disebutkan kopi dan memang ayah kopina insya Allah bahkan Pribados terus digemboskeun terus diuningakeun kasadayana bahkan di KBB pun bisa harita tahun 2017 kalau resan sarang Pak Kurnia bahkan Pribados ngajengkeun kanggo pembibitan yang kenging ku Pak Kurnia seueurna 200.000 tangkal nyata anu di Ciberem bahkan kamari Pribados yang dipastihan 30.000 nganti dicanak dah tinggal posisi nagetos pinu sebagian gitunya kaduana berbetulan dina masalah mereung ongkos hiji gitu tah janten memang potensina luar biasa kanggo kopi ayeuna melesatna bahkan kalau resan meureun di Kang Washington Jaya kopi teh awalna ku Pak Kurnia dipasok di meureun RW 8 10 sareng RW 11 nyata Kang Nanang karosan kamari lagi kamari pinggul kamari opat dinten pelatihan kanggo kopi nah nembe wi mentet kamari nu ngaWA teh tadi dia urang teh aya lepatna urang rojo urang dukung urang sadayana kumargi engkena ge keur urang minimal tina contoh aneka ada kelompok kopi misalnya di dia si kopi biasa dikumpulkan di urang nah gitunya jadi si banar eta biasa meser teh ka kelompok jadi sanes individu anu nargetkeun harga pun si kelompok misalnya kelompok sepakat sadayana di dieu hoyong harga kopi 10.000 kitos wantun teu wantun diantawis teh mah engke si tengkulak berarti urusan sareng kelompok janten keputusan biasa didamel di kelompok janten sanes individu benten sareng ayeuna misalna pas ayuran eta tiasa individu kan bandar tapi kan ningal tatina kopi pun diandaisna mun kelompok kopi asal ada kesepakatan urang kelompok harga pun bisa disimpan intinya kita insya Allah ku ayeuna kelompok pantosan mah
bakal lungsur. Kamar ge kalau kesan dimulai gilingan sampai ke ngabeaskeun di antara tema dugi ka penipungan tos aya anggaran anak asal aya kelompokna. Terus bahkan tina bangunan pun udah disiapkeun. Gitunya kumargi tan kedah siap ulah kelompokna aya teu aya gitunya. Kumargi pemerintah memberikan bantuan pada masyarakat di antara tema kedah aya andilna. Jadi lamun ngajukeun Pak petani cabe turun Pak pengatur acara atas makan laskar bagi Bapak Bupati daerah dan namping ngiring cuma riwas di riungan ieu abdi painten bade nyangamukeun ieu kumargi ngaturkeun nuhun oge ka kelompok pertama paintennya anu bentuk kelompok di dieu dicontoh kane urang da geuning ayeuna di pertanian teh kedah aya kelompok terus di masyarakat teh kedah aya kelompok ditugaskeun nya dicanangkeun ku pemerintah mung ieu sanes teu aya wadah saresna mah kumargi ayeuna di masyarakat teh awam seueur nama anu nyuhkeun KTP kakak tapi teu terang eta kangge naon gitu. Nah koyong abdi da ieu teh tugas PPL saresna mah tugas PPL anu di BPP di Balai Penyuluhan Pertanian kangge ngabingbing masyarakat teh kedah lungsur langsung ke masyarakat. Ternyata di urang teu aya kelompok teh kumargi teu aya daya lungsur langsung di BPP kedah nama aya hiji kelompok dipantau ku penyuluh pertanian di pusat kumargi dana oge henteu tiasa dicanak ku kelompok saresna mah dana di BJB da aya nama abdi mendingan dana naon oge disimpenna di BJB. Aya kelompok tani di dataran rendah kelompok tani anjeunna nyanak padi jagung sareng kedelai sareng oge bawang merah biji dari biji. Nah ayeuna abdi di seluruh pertanian yang hadir langsung tadi ulah ayeuna urang ngabentuk kelompok bulung keterangan naon batu ayeuna bayu gudang bayu naon gitu anjeunna mah pengalaman tapi kan atas nama orang lain tetap di kelompok satu jami paling anak paling lunak tidak tercatat paling tahu dibimbing ku para penyuluh pertanian untuk berbeda. Nah abdi terutama kayak tentukan dia untuk bentuk kelompok ini tidak akan menggunakan kelompok. Mudah-mudahan dia hadir di BPP di penyuluh terutama karena minat soalnya kan langsungkan pemerintah sebelum mungkin langsungkan akan pemerintah main kurang kelompok sebelum kami ini kemarin ada kelompok kemarin ada kelompok dah diurang kayak kelompok semakin kan kurang awam keterangan apa kalau kadaya kumaha ya bagaimana kelompok memang kadaya dengan kurang tapi kan ngajukeun ka mana nu keterangan coba tapi nu kesalahan meliputkeun di mana bimbing di kursus rumah tangga juga kelompok mana tidak sampai karena kayak kecemburuan kayak kecemburuan kami ada langsung kayak rumah lain itu ngaturnya itu misalkan dana 150 orang satu kelompok dana kemarin dibatur air 150 juta kebagian per orang itu untuk satu lebih 950 ribu kebagian kita di kelompok Andasari di Andasari Om Payun ketua enak sih ketuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka dimakan akan ngiring dengan Om Payun sakedik misalnya namihan terus anu tadi ku sadere aji atau aktivis ketua pemuda terus salah nama dari masyarakat banyak ngiring-ngiring gitu nyanyinya tadi teh gitu urang teh istilah nama teh aya indungna lah teh anu nyanak gitu
tong bapak-bapak abi oge sebagai BPD nya kira-kira paham gitu dina masalah pembentukan kelompok gitu. Malih abi tos nyobi-nyobi di payun teh gitu nya, nyobi-nyobi. Ujung-ujung nanti naon cing nyuhunkeun arus di payun gitu. Nah, kita kalau sok ngajarkeun maneh teh gitu. Mungkin bilih bapak-bapak kira yang paham teruskeun ke Pak RW gitu nya. Pak RW langsung paham kalau eta gitu. Nah, dina kelompok pangitan abi sakedik nitip da ujung-ujung nama urang teh tujuan mah gitu nya sae insyaallah sae hoyong ngaberdayakeun masyarakat gitu nya. Hoyong masejahterakeun masyarakat. Lalu anu tadi sedekah dicerioskeun istilah nama utamikeun keterbukaan. Utamikeun keterbukaan di mana terus mulai berjalan dengannya. Da komo da tema nama kopi eta kopi bungkul. Oh ya nama-nama kopi gitu nya. Komo kan kopi berenang setahun sekali istilah namanya setahun sekali panen teh paling 3 sasi lah ya namanya. Jadi biasalah meureun bersaing. Mudah-mudahan ku ayana kelompok meureun saksana Rp500 tapi sanes bade ngahilangkeun benar-benar saya gitu nya. Tapi meureun biasalah langsung meningkat gitu. Tapi ge sanes-sanes teh hoyong gitu nya meseran gitu model kopi langsung 500 gitu. Tapi nu tadi teh gitu menghargai bandar saya gitu kan. Komo ayeuna nu kasebut naon nu salembur gitu lah gitu nya. Tapi kumaha carana gitu eta oge direkrut gitu direkrut. Jadi supaya istilahnya pada raos lah gitu pada raos. Nah, lajang abi oke itu nuju ngarintis gitu nya nuju milari celah gitu lah. Mungkin kayak gitu payuna abi teras koordinasi sareng di luhur oge gitu nya. Nuju ngabentuk kelompok cacing abi mah gitu nya. Nuju ngagambar-gambar masalah cacing. Insyaallah meureunnan cacing sadinten teh diperjogikeun 2 kintal gitu nya. Nah, abi dacan biasa namanya promosi habeulnya tapi dacan biasa nedunan produksi gitu. Mari kita peternak kita can aya gitu. Nah, tadi oke malian terus diajak ngajarkeun deui anu kada masa cacing teh di mana meureunnan katutupi produksi eta majang deui kan bakal mah kan anggotana bisa kan pengurus teh memutan diri ngalila gitu ibaratnya. Mau panginten ke pastilah bakal aya tangan gitu mangga eta mah. Pilih-pilih lamun tema priori teknik langsung seperti koperasi gitu kan koperasi kayak kadang-kadang ketua serta pengurus saya selalu aya gajina gitu nya. Mau panginten Alhamdulillahirabbil alamin. Dina kami ayeuna urang tiasa kembal dengan dina acara pertama sosialisasi orang pemuda teh terus ngabentuk kelompok tani sareng kawit nama bade dugi ka perencanaan program tapi painten aya nama sosialisasi lah painten kamu perencanaan program ke payuna adi ngawakilan ti pengurus utama teh aya ketua sekretaris sareng bendahara ketuana Pak Ustadz Ono abdi kawakilan sekretaris awawan sekretaris janten bendahara ya teh kawit mah kelompok teh ririungan barudak di basecamp di Bumi Pano sok atuh nama kelompok kanggo urang ririungan teh aya wadahna gitu Bapak. Yang kayak resmi saudara tadi Kang Anji ayeuna enten ieu mah ngabahas sejarah awalna sareng sampai laporan sampai titik ayeuna siga kumaha perkembanganna ayeuna dikontaklah ka BP Tiluka BP Tiluka teh Badan Penyuluh Pertanian dan Kehutanan tepatnya anu posisina di Kecamatan Lembang. Kapungkur bahasa kontak awal teh yang kontaknya sareng Pak Daud. Pak RW tepang ya Pak. Pak Daud awal ngukuhkeun acara di dieu masihan piagam cuman karena anjeunna per akhir waktu sarita teh sasi Desember
akhir Desember anjeunna teh tos bade lebet kana pensiun. Per Januari digantos ku Bapak Darwin. Nah, secara administrasi Pak Daud harita tos masihan piagam. Secara administrasi berita acara atos ka Pak Lurah atos. Janten secara administrasi mah nganeumal kelompok teh persyaratan utama teh salah mung aya 3. Kahiji piagam pengukuhan di pasiana teh di BP Tiluka. Nu kaduana berita acara pembentukan ditawis ku Pak Lurah, ku ketua, ku penyuluh, ku koordinator penyuluh. Nu katiluna nyaeta simluhtan. Nyaeta simluhtan teh siga akta notarisna gitu. Nah, eta teh simluhtan teh anu diinput online ka Kementerian Pertanian. Ayeuna kasus umumna rata-rata kelompok tani teh harus didugikan Kang Haji tadi rata-rata ngadeungeun kelompok tapi secara administrasi di Kementerian Pertanian teh lebat eta oge anu dikeluhkeun ku BP Tiluka bade kumaha BP Tiluka penyuluhnya penyuluh masihan pengarahan masihan program karena secara administrasi ke kementerian dia terlengkap gitu. Enten tetiasa akhirna sibios seueur kelompok tadi ge karena tadi terresmi secara administrasi aya bantosan teh dicandak ku eta deui kelompok tadi diurang mantennya urang saja. Kahoyong ti BP Tiluka mah eta teh merata kasadaya kelompok tani gitu. Bahkan upami di sakampung aya sabaraha kelompok tadi ge teu sawios gitu mangga langkung regreg di ditu. Mung eta persyaratanna adalah komplit pados kanggo pendataan di dituna kanggo laporan segala macam teh kabuktos gitu. Kakar margi teu aya kelengkapan eta ayeuna siga bantosan siga naon lebetna kayak tadi gitu. Nah, harapan di BP Tiluka mah bisa kamari abdi ngobrol sareng rencangan sareng Pak Darwin, koordinator penyuluh. Janten koordinator penyuluh ayeuna teh kalarasan masih anom 35 tahun. Namanya Pak Darwin. Pak Darwin teh gantos tadi Pak Daud. Janten di BP Tiluka teh aya penyegaran. Janten regenerasi seueur ayeuna mah di kantor teh anak muda sadaya gitu. Dugi ka koordinator lagi masih anom keneh gitu. Enten semangat keterbukaana upami nu atos-atos mah kan seueur oge nu mae nu kedah ngopos lah naon gitu nya. Ayeuna mah ayeuna terus terang-terangan ulah aya kitu ulah aya ngaberatkeun ka kelompok ka naon gitu. Sanos di lapangan banten urang ge aya ngakos itunya tapi di dituna teu tos aya bahasa kitu gitu kan. Alhamdulillahna satos komunikasi sareng Pak Darwin kalarasan penyuluh lapanganna kanggo desa Cibodas sareng Sinten Jaya teh namina Pak Peri langkung anom deui gitu. Pak Darwin mah teh acan kantos ka dieu tapi kantos pendak ngariung sareng di kelompok tani Eka Harapan di Pak Nandang ya Pak Nandang di Kampung Binong. Kantos di ruangan sareng upami Pak Peri mah sareng hiji deui rencanganna kantos ini ka dieu seueur diskusi segala macam gitu ngarahkeun arah kelompok teh kumaha. Sareng alhamdulillah deui secara administrasi mah kelompok tani Baraya Tani dinaminan ku barudak teh gitu aya nya Hendra Erik ya eta udah ya Baraya Tani karena orang Pasir Angin mah da hampir baraya sadaya sebenarnya gitu. Upami sareng sejarah administrasina alhamdulillah kelompok tani Baraya Tani secara administrasina tos lengkap
ayeuna perminggun kamari saurna tos dilebetkeun kana simulutan gitu. Enten tos lebet kana kementerian. Bahkan secara administrasi mah saya keneh urang sareng anu kelompok nu tos lami gitu. Teu acan aya lebet ka ditu gitu. Alhamdulillah logika karena kita ngelengkapi administrasi eta ketika aya program 2018 ge insya Allah secara program terus dilebetkeun gitu. Mudah-mudahan gitu kan. Mudah-mudahan aja tenang kena ari secara program terus dilebetkeun tapi kayak orang tinggal ka payuna siap kumaha. Alhamdulillah bahkan nusa kelompok Nusanes mah karena terang eta manehnya saur tadi kan Haji terang lebetkeun itu 3 tahun dan udah direspon gitu. Ku dinas. Duh kayeuna anggota anu lebat di data di abi aya 33 anggota 50% mah anak muda lah gitu. Tapi ia tidak ternutup kemungkinan sadaya biasa nu bade gabung di haturanan. Karena secara ieu mah kapayuna teh nu nominalis tadi saur Pak RW tani teh kedah lebet data teh ka kementerian. Margi ayeuna nu namina pupuk subsidi teh sakedah nama tos kedah nganggo kartu cara tos sesuai dengan luas lahan masing-masing gitu. Tapi ya alhamdulillah ayeuna Pak Usep Pak Haji ya mohon yang tawis di Lembang teh dua pinter tentang usaha Bapak Oge sareng Kepala Dinas Produksi Perkebunan. Bahkan kesentiaan teh tahun ayeuna teh dicanangkeun sebagai tahun perkebunan. Secara anggaran di Kementerian Pertanian, Dinas Perkebunan meningkat 4 kali lipat. Ya alhamdulillah ku Pak Darwin sekarang ku Pak di Sadere di Dinas Perkebunan pas dilebetkeun karena program anu upami pandangan bagi bangunan ya kamari geus ngumpul terus lawan untuk kopi upami ulama direncanakeun Pak Darwin sareng di Dinas Perkebunan di akhir tahun masih ada namanya nah hari ini dilebetkeun nama karena hari di PP3 karena membawahi sanes pertanian sanes perkebunan pertanian ini kan aya hobi, aya pangan, aya ternak, aya perkebunan. Teh di PP3 ka namina kelompok tani teh sanes mung tani tapi dulu pernah aya punya aya pilihan mah aya hobi aya pangan buah-buahan ada masih ada di dalam satu secara kebutuhannya dinas perkebunan bisa ada walaupun secara visi-misi dengan tidak memfokuskan karena bantuan saat di pemerintah, tapi kalau ayam mah, kalau kurang insya Allah biasa aman-aman, ini ditolak gitu. Itu orang biasa namanya jadi lapangan. Eta gambaran di update ini nama. Terus, oke di kamari ngobrol sareng Pak Kadis Perkebunan. Seharusnya secara program mah di Dinas Perkebunan teh seueur Pak. Aya desa disebutan teh desa pembangunan desa organik. Kamari Pendak Sempak Kurnia aya bari desa wisata. Bahasa urang Pendak sareng Pak Lurah we kan salah kumacarana urang teh tani teh tiasa nyokong tujuan desa wisata eta gitu. Ya mandiri.
Tapi secara Iya, pokoknya. ayeuna tren kapayuna mah salah sawiyosan dibari dugikeun ku PPL ku namina ku kamari ka kepala dinas perkebunan provinsi. Tren kapayuna mah disuhunkeun teh ti petani teh sertifikasi lahan, keamanan pangan, pertanian yang ramah lingkungan. Tapi eta oge ti pamarentah program bertahap gitu. Upami abis sareng reng-rengan mah kan terus riset di pertanian organik. Resikona rada-rada gitu ya. Upami ti dinas mah aya program bertahap selesai mah. Aya prima 3, prima 2, prima 1 gitu. Nah, eta teh kanggo ngamajengkeun tani salesna mah supados engke harga jual nanti tiasa bersaing gitu. Sekarang upami ku kelompok mah kan salesna upami aktif sareng mah urang teh berdaya teh nu urangna panen 1 ton janten aya 30 urang ya 30 ton. Tiasa diatur pola tanamna. Harga tiasa nego sareng ka mana kan gitu. Tujuan salah satu kelompok mah. Siga kopi ya mukul ayeuna. Urang teh terang di dia harga saberapa? Rata-rata genap 6,5. Upami seueur ameng kan daerah nu sanes urang terang mah kan di atas 9.000, aya nu kana 10.000 gitu. Eta unggul ge tah acan olah unggul ge upami urang guyup sasarangan itu kan tos aya benten gitu. Komo dugi ka urang tiasa tiasa ngolah dugi ka beras, komo dugi ka urang baduh produknya lira spesial di naon gitu. Tah eta painten gambaran ti abi mah mangga kanggo salajengna painten. Hatur nuhun ka apunten milih aya kalapatan ceros punten abi salami di dia oge hanjungkeun hapunten. Abdi sanes Sunda asli, bahasa Sunda teh saka pendapna asli nama Jawa. Kengingkeun urang Sunda ya teh sakadamu lah hapunten. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pesan ka Pasari menerus ngadukeun laporan ke pengurusanna. Ayeuna ninca kanu acara kaopat nyaeta diskusi atawa tanya jawab. Mangga pilih ka bapak-bapak anu bade naroskeun anu diantar ke atos, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, penginten hormat penginten Bapak Ketua serta lainnya kelompok tani ketika kampung Bapak RW 07 kasadayana para masyarakat tokoh sadayana anu di kelompok Pibados. Penginten Pibados bade naros ka Bapak Ketua. Penginten eta teh bade pelaksanaan teh tino heula penginten Bapak. Tino dina bade mangmayunkeun tani penginten naon kopi heula kitu, Mbak. Kami istilahnya kami menjadi istilahnya di perkebunan nantiasa ada karesan kawin nama ada organik gitu nya. Mau da abdi nyalira nyantos nyobian oge gitu. Anu organik. Mung ieu mah sama berhubung sama di urang ningal anggota gitu ningal anggota oh geuningan potensina ayeuna jadi nu kopi heula gitu nah. Urang payun geus heula kopina heula gitu nah. Punten dinya. Mung penginten ada buat kopi teh penginten Bapak beneraskeun soal masalah lahan. Pan penginten ayeuna katingal ku Bapak ayeuna model supraksi pro kan prosium-ium tes pinuku kitu tani ka masalah lahan paling bener. Ya. Apa meta abdi kantos ngobrol ge nya ari teh ngobrol san padat. Nya peresan anjeun lagi sama perwakilan oge ti perhutani gitu. Nya abdi ge sama meureun lah. Nya mewakili oge sama ti bapak-bapak gitu nah. Abdi ge sama keukeuh lah abdi ge ngeyel lah panggilnya ketika perhutani nya hoyong sama hoyong ayeuna setengah 50-50an. Teu bisa cenah. Abdi keukeuh isana mah pami sareng perhutani mah urang tinggal silaturahmi kumaha saena teras nya istilahna kan tos tangtus
jadi kan aya anu Lampung Paos mungkin di dia aya KTH gitu nah. Eta lah karesan meureun KTH na ge da urang dieu meureunna. Nah, eta tiasa lah. Kan undang ayeuna mah 70-30 nya gitu. Kangge kurang 70, mun kangge itu 30 nah gitu. Pami sama undang lahan pertanian. Da pami abdi ge ka pihak perhutani gitu ngawaknya pihak perhutani nah. Nu penting mah apa nah? Nu penting mah leuweung ge hejo rakyat ge ngejo nah eta. Nya sama tah. Maka alhamdulillah pisan di dieu aya sebenarnya aya peternak cacing gitu nah. Eta teh salah sagios abdi ge ngiklankeun oge gitu sama abdi ge dieu ngobrol oge gitu da. Nya istilahna mah nya sakedik urang teh sama ngajaga lingkungan kemudian kan ku kopi teh istilahna mah ya ngajaga lingkungan supaya hejo gitu tapi emang ke arah hasilna gitu nah. Saya teh tiasa urang oge tiasa ngobrol deui dan sareng pihak perhutani gitu nah. Jadi alhamdulillah gitu. Dan anu kedah ditanam di perhutani mah kan tanaman-tanaman keras we di dieu nah. Seperti kopi, jeruk, nah itu biasa nah. Nah, pami urusan ka ditu nama insyaallah lah eta entos teu kedah pami para petani kopi mah entos tong hariwang sareng istilah namanya pami urang ya. Abdi usulan di kelompok gitunya. Aduh cenah da bade aya panen raya cenah ngadirikeun ya kelompok tani gitu. Ngarah ngincah kelompok henteu sanes nama eta. Eta mah mangga sia mah pami ngicah mah kumaha ayeuna ka mana wae ge mangga gitu nah. Ieu mah da abdi karesan teu acan gaduh sama penampunganana kumaha ieu nah teu acan siap sampai ka dinya nah. Mangga eta mah henteu abdi mah hayang istilah mah nya kan urang kedah di awal gitu. Urang sosialisasi kieu teh kumaha cara tanammu baik teh kan selama ieu mah abdi nyalira gitu henteu. Abdi teh nyarioskeun bapak-bapak sadayana teh nyarioskeun petani kopi. Nah, geuningan lepat gitu cara tanamna gitu, cara budidayana gitu, cara pengurusanana gitu nah. Nah geuningan lepat pas abdi studi banding geuningan lepat geuningan palingan istilah kopina istilah mah buah nasa kedik gitu geuningan cara pembitaanna ge salah gitu. Da abdi ge kamari kan ngobrol ge gitu ti pihak perhutani gitu nah. Kan gua abdi dibalikeun deui apakah Bapak selama ieu teh ka perhutani teh selama ieu teh masihan sosialisasi nah, tentang bibit unggulna kumaha kan teu nah. Nah tidinya meureun rada kapatil dina nya. Nya nyarios ieu mah abdi pagerin kuletah cenah gitu dalam teh. Ya mangga ieu nah. Janten tak kieu panaya kakiatan siga kieu mah nya istilah mah da urang pami dinu segi hukum ge aya istilahna mah aya hukum hak warga setempat gitu nah didinya. Tah eta nu kedah kurang istilah mah kedah paos kedah apa gitu janten urang tong sieun gitu ketika urang lahan urang kayak aya diseropot gitu nah aya pihak perhutani blak. Nah eta teh tiasa kurang di musyawarahkeun gitu. Teu bisa kitu. Abdi ge kantos gitu. Kantos na dirinya ge. Tapi abdi nya berhubung meureun gaduh kakuatan siga kieu mah namina abdi urang ngalabilan di kelompok nya itu ge sama. Pasti bakal paham lah gitu. Itu ge sama umum itu Lampung Paos tentang hukumna gitu. Eta tiasa besok badan tentukeun teh kumaha lainna da urang mah nagara hukum lah gitu nah. Da teu tiasa wae ayeuna lahan si A da mentang-mentang perhutani plak. Oh teu bisa kitu nah. Tinggal badan tentukeun ge urang nyarios kumaha saena. Mohon batas terapkan sakitu tetep dalam kopi sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga bawa dia aya nu itu maros. Kumaha bapak ya kumaha ya? Untuk nyente kono akan kopi teh eta teh terus diarani car gini ku yayasan ku eta tiraku kedah direbut deui ku masyarakat. Eta kan gua eta. Terus diarani cara eta teh. Ya pokoknya tuh Abdi pamil masalah
masalah eta nya abdi ge masih kene nya sanes tutup telinga artina abdi teu mungkin mun abdi nuju pamina nuju ngembangkeun isa mah da urang teu tiasa emang eta nya isalama mungkin aya duka aya pihak-pihak ya tentulah anu pihak-pihak nu nakal lah gitu nah abdi teu nuju ngembangkeun heula gitu si ngembangkeun sama data eta kumaha nah karena sampai anu si A gitu di plakat waduh teu bisa gitu pas karusan dan teknologi teu bisa gitu abdi langsung we nah abdi langsung ngobrol we gitu nya ngobrol sareng nya dan abdi pami teh eta bae teh insyaallah da eta mah ada istilahnya eta mah ada berat oke gitu termasuk di kelompoknya seperti nu kajian tenan di sama nu kapengker gitu nya kelompok nah bet ka kelompok teh bet isa mah Sunten Jaya teh bet ka hiji kelompok gitu tapi isa mah nahan teu merata gitu. Pas saya bantusan kok teu merata gitu. Mana poktan teh mana anggota poktan tehnya istilahna mah jadi kapendak gitu nah. Kapendak saraos sanos urang teu isa mah teu betus gitu mung aya bukti urang pantos saya bukti gitu nah sapertos ayeuna mentek terus pisan tadi saurang Sarif nah pihak PPL pun nah janten terang pami gitu man ya termasuk di urang tadi teh eta sarsama tekeni sama nya menurut hukum gitu nya menurut hukum tekeni ketika eta lahan eta dijual gitu padahal juga aya hak warga gitu nah eta tekeni nah mung eta mah lah urusan aranjeuna eta mah kayaknya mung ieu pilih tadi teh aya bapak-bapak tinggal ge nyarios kayak urang selesaikeun secara hukum lah gitu. Terus biasa awal. Mangga tadi presiden salarasna kanggo anu wilayah perhutani saeuningat pribados punten ngobrol sareng Pak LMDH memang tos aya MUU na anu tos jelas sareng pihak perhutani sareng LMDH mewakili masyarakat nu aya di Sunten Jaya. Enten wilayah perhutani MUU na sareng warga masyarakat melalui LMDH nyata penanaman tanaman keras, kopi, jeruk, sareng cau. Mung didinya MUU na bagi hasilna 30-70 itu udah di notaris dan semaya hukum. Tahina kanggo urang selaku warga masyarakat aya sebagian lahan kadang anu katinggal ku urang sebagian cenah diambil alih ku orang perhutani nyalira ataupun sebagian pihak wisata sebenarnya teh wisata pengusaha swasta nyata yayasan kunaon ari eta mungkin ada sebagian kelapatan manajemen tadi saudara Haji Tema memang ku kekeirang kuningan tapi bados ke di dieu bareng sakedik ke waktos ayeuna insyaallah ka Haji Tema orang bagi-bagi sareng kitu mah meureun anu dibahas na teh meureun dina masalah hukum tadi dia aya hak sareng kewajiban aya kewajiban urang ngajaga leuweung di antawis mah ulah rugikan bagi aya hakna tapi gaduh kewajiban urang ngajaga leuweung tapi gaduh hak di antawis mah kanggo leuweung eta mang leuweung eta di antawis mah kumaha pemerintah tos nangtukeun aya aturan sareng nah mata urang disesuaikeun sareng jadi mah ngobrol secara hukum kanggo anu gaduh lahan di wilayah perhutani kanggo waktu sayeuna hiji meureun anu tos dina masalah sharing nyata sharing itu MUU-na atas jelas janten teu tiasa diganggu gugat mung tadi katambihan meureun ku ayana kopi pribados meureun usulkeun kasadaya manawi tiasa bilih anu gaduh lahan mah wayahna tiasa mah di kopian ngalamun atos di kopian ku urang engke dicana ku orang perhutani mangga jeung pribados anu kapayuna urang cana kana jalur hukumna itunya kumargi didinya aya MUU na sareng LMDH na anu ke berangkat da tos mah tiasa dicana ku urang dituntut kumargi didinya aya MUU na sareng warga masyarakat bila mana aya pihak wisata misalna swasta nyandak kitu wae atau kami atos betul-betul eta dipelakan kopi ku urang misalna gitunya lahanna kumargi tos aya MUU na
itu melalui Pak ya kasar ini pribadosnya ngaluruskan menbiji serta milik sareng rezekina kaduana memang itu kelepatan tina masalah administrasi kumagi alasan pribadosnya dari kita sebagian ikut didinya memang cek memang gitu tema anu teka bagian cek paribasa arah ngamuk gitunya pribadosnya nguruskan melerek tapi alhamdulillah kan baiklah dan nguruskan gitu nah ini sih bagian contoh mata pengertian tawisna peribados saya diluruskan tadi kalau pembentukan untuk bangunan jadi diupayakan itu kita musyawarah jadi untuk pemerintah contoh tadi pemerintah tadi kalau peribados kita pemerintah memberikan bantuan bangunan tidak pernah memberikan untuk beli lahan jadi jangan disesuaikan pertama kamari tiang tawisna pangajegangan anak kanggo tiang tawisna rumah kemasan jadi judulnya rumah kemasan teh berarti untuk penampungan sayuran lagi ke pertanian. Nah, secara tidak langsung anu realna titikna pasti itu penampungan berarti kan bandar. Nah, kalau resan anu gaduh hang teh bandar kan gitu. Jadi eta teh ngagabielkeun daripada anggaran tiantasna anu dikucurkeun ka Sunten Jaya dipasikeun ka nu sanes nya lebih baik dicanak gitunya dicanak bari jeung teh acan tadi sapertos saya tapi puntennya kelompok gitunya sakedik sapertos kelompok ngajengkeun ayeuna bari kan acan program kopi nya tiasa katinggal anu meula kopi nu seueurna saha kan gitu nembe wacana tapi alhamdulillah administrasi udah beres kumagi anu pertama administrasi anu paling sulit biarpun ayeuna kopina aya sok pribados nya rada uninga oge gitunya kenal tina masalah pangajengan tapi cek tadi teh administrasina bogo ya memang terjalan dugi ka ayeuna alhamdulillah administrasina udah lancar berarti kantun beureun ayeuna pembenahan tah ayeuna alhamdulillah pribados kan mungkin pisan mung tadi meureun sakedik anu atos mah urang atos gitunya merenita dan milik sareng rezekina ulah dugi ka pribados teu hoyong dugi ka ulah dugi di bukit-bukit da itu permasalahan teh da meureun timbul mah da awon deui urang sararea da kumargi lamun nyanakeun kana jalur administrasi saleresna mah teu kedah sah di Pasir Angling kumargi tos aya 2 titik namina tos di pasien bantosan berarti sudah tercantum saleresna mah tinggal ngantun ngalajengkeun deui gitu nya lamun eta teh mah mung tadi teh mogok nya memang pribados cara pribadi trauma gitunya geus we lah cuel kan gitu tiada wis mah trauma na kumaha pembangunan gitu trauma teh pangajenganana cek paripaos heuh bade ka mana deui kumaha kan salajengna gitu kumaha nah ieu tah insyaallah meureun di DG pribados beureun biji kementerian kelompok meureun ge harus siapkeun teh ada keterbukaan teh tidak musyawarah kabalahan betul-betul eta lahan untuk publik jadi anu cia tiang teh mah sararea ikut gaduh hak sareng kewajiban berarti gaduh hakna miara meureun ka tiang teh mah gaduh hak meureun nyimpenna di dinya gaduh kewajiban miarana jadi sanes ketua na hungkul anu ketegarah tanggung jawab eta lokasi sareng tempat tapi anu saha bae anu lebet kana anggota eta berarti bertanggung jawab tadi saudara Haji leres sarana aturan kelompok seleresna tidak untuk seluruhna minimal 10 langkung saya gitunya ngan minimal 10 kelompok mah diwajibkeun jadi teu kedah Pasir Angling kedah kelompok mun mung 10 eta tiang tawisna mah syarat pertama anggotana 10 ada ketua sekretaris dan bendahara sisa anggota itu anu diwajibkeun tah sacara haji kadina tinggal atur pengembangan bade ngiring mangga anu teu sawios nya sapertos susu we lah da kapungkur sabaraha jalmi meureun ngiring kan karena operasi susu kan kadina mah gaduh sapi asup sapertos setal jadi pengembangan gitu nah ayeuna atur ngembangkeun da kamari alhamdulillah saut pasarit atos aya saudara 30 tos 30 tuh kan memang alhamdulillah pribados teh angkat jempol ge tos ada nomor kelompok tos anggotana 30 gitu nya ada sisa. Nah, mudah-mudahan berbiasa lanjut. Mung pribados tadi kasadayana masalah lahan di perhutani sapertos eta. Gitunya aturan mah ngan eta mah keun da diurang, aya diurang, da pengawas nage diurang, petugas nage diurang, berarti bener urang we kumaha bisa-bisa we bener ngan sakedik meureun ceuk tadi pribados ge nitip dari informasi mah ieu nya aya wae ka pribados ge nganitip teh wayahna anu rarayi mah anu katinggal diupayakeun meureun ulah gerak teuing lamun sayuran jadi aya kira-kira di jero mah di permertos tadi istis ngan lamun payuneun rai-rai mah dari teu meureun otomatis ngan ceuk tadi
ribados nyalira ayeuna terus mulai kamari ge ngobrol deui diupayakeun berarti kopi mah kudu aya. Jadi dengan alasan gedengan dan teu lenang mah kopi ge pahidi kan gitu. Kopi. Jadi alasan nama urang ngurus kopi. Jadi diupayakeun ngan sakedikna anu payuneun ngararai mah gitunya anu katinggal ada nabi nu kumaha mah nya beureun sakedik we rada ngeser kan lamun kalebet teh. Contohnya nu Bapak BPD najan triplakan ge di saya beli enak itu mah poin aya. Wah, anu gua kumaha? Boy enak. Sate kan. Sate saya we. Aya teh berapa nih? Jeung koneng data bilih tak kalasan pribados ge anu gaduh ternak karasa kamari sareng pano ada masalah kelompok teh tadi di Pasarip memang sanes satu jalur unggul dimulai peternakan pertanian sareng pangan ge sudah bahkan dina mulai karasan diatas nama masalah perikanan ge tiasa tak kalasan kamari ge pribados gaduh inisiatif teh kieu da kedah aya pemerintah memberikan bantuan ataupun masyarakat kelompok bikinna kelompok kedah saya wadana tapi ada ge meureun anu gaduh ternak dan sakedik kumagi ayeuna programna sanes program pribados gitunya ieu mah dalam kamari di Bandung karasan ayeuna musibah kejadian itu diri urang pribados ge ada teh inisiatif atuh tegas sapi tapi meureun ditinggal karena potensi jeung kamanfaatna lumayan oge meureun cek tadi bakal kenging sadayana nyata setiap gaduh lahan gaduh peternakan gaduh pangan diupayakeun cicai kotoranna urang dugika langsung ka warungan lalu dipalingkeun teh mah diupayakeun kemudian cerita ada balongan digunukeun supaya kasaringkeun si cairan langsung paling pertama itu si kotoranna insyaallah pribados meureuh karintis nya tadi menenungi di kelompok ge dan ge biasa dibuka deui meureuhnya nyabang deui nyata dina masalah pengolahan biasa sama bahan organik eta. Nah karasan kamari ge jeung Pano pribados beda karasan meureun gaduh nu Asep nu Aji daripada Jogian babalongan ngadamel tadi di Sarinda mungkin tadi kumpulkeun biasa meureun kanggo bibit organikna nyata tadi si limbah sapina eta hiji meureun sakedik kasarangirangan kotoran ka pulung eta duana biasa dimanfaatkeun dengan kascing kadede memang batas kamari pribados di Batu Boceng ngobrol sareng Pak Juli ketua PPD. Nah dia biasa tadi manfaatkeun berarti kan mau kasih target untuk normal yang tahu tadi ya horti pangan ternak dari perikanan tapi naon pami hoyong secara administrasi secara kelembagaan biasa urang ngajukeun dina program kelompok bikin oh nyata salah satu program kelompok dan kena rapi gitu. Hari tadi kopi mah ada sanes program sebenarnya sanes program awal urang cuman karena aya di tawisan banyak cerita itu nah kepengen ka aya hari secara kelompok mah direncanakan ya Pak Ustad ya kan tacan ADRT tacan ngedamel segala macam ya program tacan secara keanggotaan ada simpan pinjam atau apa kayak mingguan hoyong nama 2 mingguan sakala ya pempel gitu iya aku sama jangan tani sareng lingkungan urang kan yang tawisna alhamdulillah kita kami kanggo pempelan ke kami urang kepelkan ieu program-program gitu kita naon kok biasa gaduh ide program naon kayak kampung kayak kantor itu programnya tuh biasa di payuna pasti tiap ieu gaduh ide masing-masing hoyong mengembangkeun ari pami ngembangkeun nyalira kadang teu tiasa pami sasarangan kan mah itu urang gaduh daya deui gitu badena tanina na hortikulturna na ternakna pami urang seueur komunikasi sareng nu sanes nu sudah hasil kan mohon saya kamari salah sebelas di rencana pelatihan mah sami gitu lahan tuh ya budidaya ya madu 1 kilo nanti 300.000 1 kilo 300.000 ada tapi juga sami daerah
ditarik dia. Ini tiap kita jarang saja ditarik bikin dia. Upami orang disayogikan makanan anak siap. Di program dia. Nah, komite baca. Yang dari alina. Dari channelnya. Kita orang tersedia percobaan. Jika ada kopi mungkin. Karena kan orang pose ada sana berhasil. Siapa kemarin kunjungan ke Pangalengan, Ale. Kan secara nol ke akhir di hulu ke hilirnya tos mantap gitu. Orang bantuan duplikasi ya, tak ini. Bantuan orang khususnya spesialan kena naon ciri khas orang lagi. Karena yos hasil sekedikit tadi 10 ton gitu, usaha 10 5 ton. Tapi leres-leres orang dugi ka hilir kan biasa ngalah ke nu puluh-puluh ton kalau leres mah gitu. Tapi tuntutan aya teh hoyong nu origin teh nu spesial aya teh di dieu gitu. Karena secara SOP budidaya ini kena dibahas. Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam akhbari wal abad wa nabi hamid jamil hajat wa tuhur nabi hamid jamil sayyat wa tubarik nabi hamid nafsawiyat khairan bil hayati wa badal mamat alladina yubayyuna kayna ma yubayyuna Allah yadullahi fawqa aydihim wa man kasafaina yanqusu ala nafsi amin bima alaihi Allah qaswati ajran adima amin Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya muhimmat Allahumma ya dafi'al baliyat Allahumma ya rafi'al darajat Allahumma ya safi'al amrat Allahumma ya muhimmat akhwat Allahumma ya arhamar rahimin Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Iya, na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.